kiatna, carana, kumaha cara supados dipika cinta ku Allah. Jadilah mukmin yang kuat. Al mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minil dhaif. Kuat apanya Ustaz? Kekuatan manusia itu banyak aspeknya. Kekuatan Islam itu banyak aspeknya. Kahiji kekuatan fisik jasmani. Jangan sampai kaum muslimin ini orang-orang yang lemah sakit-sakitan. Antak dina Islam wajib upami teu damang teh berobat. Sabab ngajaga kesehatan, kebugaran, kekuatan fisik teh bagian tina iman. Tekeni atas nami tawakal, sabar, lamun seorang muslim sakit tidak berobat, bukan tawakal ka Allah. Tekeni. Memang aya saatna jalmi anu teu damang tawakal aya saatna. Tapi tetiasa setiap teu damang langsung nyarios tawakal. Tetiasa. Ibnu Qayyim ngabagi 3 tingkatan sakit teu damang, Pak. Naon artina bagi dina hadis teh terkadang lamun diamal sepintas seperti kontradiksi. Dina hiji hadis Rasulullah ngadawuh, "Tadawau fa innallaha la yanzilu da'an illa anzala mahu dawa." Aranjeun teh kudu berobat dawuh Rasulullah. Sabab Allah teu nurunkeun hiji panyakit angin nurunkeun obatna. Wala tadawau biharam, ulah berobat ku barang anu haram. Tekenge berobat ku haram. Tapi dina hadis nu sanes aya hiji ibu-ibu, ada ibu teh istri manehnya sanes banget. Aya hiji ibu-ibu sampai ka Rasulullah. Ibu-ibu muda, mah muda. Nyarios ka Rasulullah, wahai Rasulullah, saya ini punya penyakit ayan. Namanya penyakit ayan teh. Sakalor kan bahasa kasarna mah sakalor. Epilepsi kan bahasa dokter namanya. Kusuk tiba-tiba gitu hilang kesadaran, meracau. Saya ini punya penyakit ayan kata si ibu itu. Kalau sakit saya ini muncul, maka saya ini tidak sadar melepas jilbab, melepas pakaian. Bisakah engkau doakan kepada Allah agar saya sembuh dari penyakit ini? Apa jawab Rasulullah? Kalau engkau mau, aku doakan engkau dan engkau sembuh. Tapi kalau engkau mau, engkau sabar, bagimu surga. Si upami ibu ditaruh itu pada milih mana, Bu? Ibu pokoknya tedaman garuk panyawat ayan suping ka ustad abdi teh garuk panyawat ayan epilepsi upami nuju karaos teh sadar tah lepaskeun jilbab gogoleran gitu. Ustad tiasa teh ngadoakeun abdi langsung daman. Aya Rasul mah tiasa dengan mukjizat terus teh. Dawuh Rasulullah, kaulah sanggup ngadoakeun anjeun langsung cager. Tapi lamun anjeun sabar, anjeun menang surga. Cik ibu bade milih mana? Milih sabar kenging surga, tapi gering terus sampai ka maot. Atau mending cager kehilangan sepeda surga. Si ibu itu langsung spontan mengatakan, saya memilih sabar, gitu si ibu itu, subhanallah. Kata si ibu itu, saya milih sabar. Ya udah kata si ibu. Tapi kata si ibu, saya tidak mau kalau sedang kamu itu melepaskan jilbab. Kata Rasul, enggak, nanti enggak bakal melepaskan jilbab lagi walaupun kamu gitu kan gitu. Akhirnya si ibu pulang. Dua hadis ini, nah Bapak Ibu sekalian, seperti bertentangan. Dina hiji hadis Rasulullah miwarang berobat. Tapi dina hadis nu ieu Rasulullah miwarang sabar. Lamun sabar ku panyawat kenging surga. Maka Ibnu Qayyim menerangkan thariqatul jam'i namina teh.
mengkompromikan, menggabungkan dua hadis yang seperti seolah-olah bertolak belakang. Nah, kan ia sebut dengan fikih teh gitu. Terkadang ada hadis seolah-olah bertolak belakang. Dina hiji hadis disebutkan man masa dakarohu palyatawaddo. Saha anu menyentuh laranganana, nu nyepeng laranganana kudu wudu deui. Dina hiji hadis teh kumaha? Innamah ya banatun min ka ari larangan teh bagian anggota tubuh anjeun hampir batal. Oh. Kumaha tah carana? Kan gitu. Fikih namina teh. Matak sabagian ulama nganggapna abi mah bade nyepeng batal atas tos nyepeng larangan batal wudu deui. Aya nu hiji deui mah abi mah bade nyepeng teu batal we da bagian dina anggota urang. Naon bedanya nyepeng cepil sama ini cepil teu batal kan gitu. Sapali ulama thariqatul jam'i. Nah, saperlu cepeng ku urang nah. Jadi di ditu mah di dinya mah lain wajib wudu deui tapi lebih baik wudu kalau mau wudu mah langsung sae tapi teu batal. Da pembatal wudu mah buang angin, buang air besar, buang air kecil, keluar mani, keluar darah haid kan gitu, jima tuh itu pembatal mah. Berarti eta mah bukan pembatal tapi lamun wudu deui langsung sae itu thariqatul jami namanya teh. Ya, thariqatul jami menggabungkan hadis-hadis yang dohirnya seolah bertentangan. Itu kaidah ilmu usul fikihnya, kaidah para ulama. Nah dina bab kesehatan begitu Bapak Ibu sadayana. Dina bab kesehatan aya penyakit nu wajib berobatna, aya nu penyakit nu wajib tawakalna teu perlu berobat, tawakal eta mah. Aya nu boleh milih rek berobat, rek teu berobat boleh. Tapi sabarna tetap wajib. Da berobat tetap kudu sabar. Untuk ayeuna mah sembuh. Naon bentenna? Sabab penyakit ge benten-benten. Maka ikhtiar pun benten-benten begitu. Dina Islam aya panyawat Bapak Ibu sadayana anu berobat teh wajib. Panyawat kumaha? Contoh panyawat nutos pararuguh penyebabna, pararuguh obatna, pararuguh akibatna. Lamun aya penyakit tos jelas penyebabna, tos pasti akibatna, tos pasti ikhtiarnya wajib berobat. Sapertos jalmi Bapak sekalian terluka nih upi sodapur ka guris, duikeun ka aur-auran getihan. Kakeurut eta uratna. Jelas teu penyebabna? Jelas. Kunaon? Besok. Jelas teu akibatna lamun diatep? Jelas teu akibatna? Jelas. Bisa maot keluar darah beak. Akibatna maot. Jelas akibatna. Jelas teu obatna? Naon obatna? Ya kudu dijahit, kudu dioperasi. Eta wajib urang berobat. Ulah geus aur-auran getih, ayo berobat bade tawakal wae. Bade sabar wae. Doraka eta jami. Tuh. Didinya mah wajib berobat teh. Teu kenging tawakal masrahkeun kana takdir. Sabab jelas penyebabnya, jelas akibatnya, jelas obatnya. Lamun ibu tos terang panyawat urang teh naon gaduh panyawat nih lapar. Jelas teu penyebabnya lapar. Naon cadar. Akibatna naon? Lamun terus-terusan diantep bisa pingsan, lungse, solatri. Jelas obatna jelas naon tuang, wajib tuangna. Mun aya tuanganna wajib. Tekenging anu tos jelas sebabna, urang lumpat karena tawakal, lumpat karena ikhtiar, karena sabar, tekenging. Eta mah ibarat jalmi nu percaya kana takdir tapi teu percaya kana ikhtiar. Ngajanteng we narew kareta teu dipayun. Kareta 100 meter deui digorowokan, awas kareta kumaha Allah we. Lamun can waktuna maot mah kareta nu diguling. Nya lamun Allah ngersakeun diguling mah tapi moal ngersakeun da kareta rek normal.
Nah, jadi nempatkeunana kadalos eta jelas penyebabna. Tah dina anu tos jelas kitu mah wajib ikhtiarna. Maka ngajaga kesehatan, kekuatan, lamun tos jelas panyawatnya, jelas obatnya, jelas akibatnya jadi wajib. Nah, eta margina dipatwakeun nalika tos jelas virus teh aya. Nah, apanya? Nalika nembe isu mah kan tos jelas, tacan jelas para ulama ge ngatosan heula itu jelas bener teh virus teh atau virusan. Kan gitu. Saat dipelajari oh bener geuningan. Ternyata sadunya teh tos 4.500.000 orang kan meninggal teh. Jadi virus teh terus aya ulah teu percaya. Nu teu meunang teh diimani, kan nambah rukun iman. Aya virus mah memang aya secara ilmiah. Virus corona teh aya. Saparantos jelas aya virus corona, jelas akibatnya. 4 juta penduduk bumi meninggal selama masa pandemi ini. 4.500.000 orang meninggal. Di Indonesia wae 400.000 orang yang meninggal dengan gejala serangan virus teh. Jadi aya jelas. Obatna aya teu. Nah, ternyata obat teh aya. Obat teh aya. Nu aya teh nganggo ikhtiar penangkal, pengurang, naon namina vaksin. Bukan gitu. Mau dipatakeun ku ulama boleh divaksin. Naon sabab teu wajib vaksin teh? Dan teu pasti mana bener ieu naon ge ngobatna oge. Beda sareng tadi. Aya teu ulama nu mengatakan wajib vaksin? Teu aya. Ulama hanya mengatakan boleh divaksin. Kan gitu. Tetapi bagi orang-orang yang rentan terkena maka lebih dianjurkan divaksin. Bergaul di sekolah, menjadi pelayan rumah sakit, menjadi pelayan publik, nah itu mah lebih diutamakan deh. Sabab beresikonya lebih besar berhubungan orang lain. Itu tuh agama mah cara ngatur kekuatan manusia fisik. Hartosna naon yang hartosna Islam teh memperhatikan kekuatan manusia dina hal fisik, jasmani, kesehatan, kekuatan tuh. Ayeuna dina hal naon kekuatan ekonomi, kekuatan harta wajib. Makanya umat Islam wajib berusaha bekerja keras. Wabtagu min fadillah, cari karunia Allah. Apa fadillah di situ rizki? Karena ayatnya sedang berbicara tentang larangan jual beli di waktu Jumat dan perintah mencari karunia setelah Jumat. Jadi fadilah itu rizki. Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Lamun halanjeun geus beres salat sok bertebaran deui di muka bumi, nu bade ka sawah, ka kebon, ka kantor. Karena wabtagu min fadlillah. Teangan karunia Allah, rezeki Allah tidak mau datang ke bumi, tapi kudu ikhtiaran wabtagu. Di nararaga naon? Di nararaga memperkuat diri dengan mal harta. Naon sababna? Sabab lamun teu diperkuat harta bakal nurunkeun generasi nu lemah secara materi, bahaya masa depan. Kumaha eta urang yang mutus urang wal yahsyal ladina law taraku min khalfihim dzurriatan bi'amanu fa'ali. Aranjeun teh kudu sieun ninggalkeun anak katurunan anu lemah. Lemah naon Bapak Ibu sadayana? Ayat eta kenerangkeun warisan. Ulah dugikeun ka warisan diseepkeun ku orang tuanya selama hidupna poya-poya. Putra-putrina teu kabagean warisan. Orang tua teh kudu rik-rik gemi apik nyiapkeun kangge kakantun murang kawinna. Itu dina Islam. Malihan dina Islam teu kenging harta warisan dibagikeun ka murang kawin can siap mengelola. Warisan teh kedah dijaga heula ku walina. Engke dibagikeunana ahli warisna saparatos mampu mengelola. Lamun aya ahli waris nu can mampu mengelola warisanna ulah wae dipasikeun bisi teu tiasa mengelola malah seep warisanna. Itu tuh Islam cara ngatur kekuatan ekonomi. Mawi dawuhan Allah dina Al-Qur'annya
wala tu'tus sufaha'a amwalakumul lati ja'alallahu lakum qiyaman warzuquhum biha waqsuhum wa qul lahum qaulan ma'rufa. Naon harusna ayat eta dawuhan Allah wala tu'tus sufaha'a arajeun ulah masrahkeun amwalakum harta-harta arajeun allati ja'alallahu lakum qiyaman nuku anjeun nuku Allah dijadikan sebagai penopang hidup modal hidup sapertos modal hidup gaduh serang gaduh itu modal luar biasa jangan mudah dilepas karena itu jalmi teh bapak lebih senang di pengatos dan di tanahnya benter sareng orang tua orang kapungkur kan mendingan teu nyepeng tanah teu nyepeng atos emas nu penting nyepeng tanah. Tah ayeuna karos kurang sadaya misalnya yang menguasai tanah di Indonesia itu 51% tanah di Indonesia dikuasai oleh hanya 1% orang. Bahaya. Jutaan hektar tanah itu dikuasai hanya segelintir orang. Sebab kaum muslimin gampang ngarical tanah. Habib minta, ayeuna tanah di dieu satu bakna ngan ukur 10 juta, aya luas 100 juta, wah ribet kan gitu. Dan emot 10 tahun kapalinu berlipat-lipat kali. Akhirnya generasi orang kehilangan kekayaan. Cobi bapak misalnya di kota-kota, terus teu aya nu cepengu kaum muslimin tanah. Di Sudirman punya di Jakarta, sameter bapak sadaya itu 75 sampai 100 juta sameter. Sameter pasagi. Lain sahektar. Sameter. Cik saha kaum muslimin sanggup misalkan di Sudirman. Moal. Baheula makan Garuda si Jampang, Mbak Jigi gitu. Terus siapa dari toko-toko Betawinya. Si Pitung. Terus teu aya orang-orang Betawi di Garut tanah di Jakarta. Sabab Garut tanah 1000 meter wae terus teu sabuk majekanana. Sabaraha majekanana? 1000 meter. Satahun. Akhirnya diical. Penduduk makin tersisih. Makanya tong heran lamun kaum non-muslim jumawa di kota-kota. Sebab terus teu aya penduduk asli. Bapak Ibu pergi ke kota besar manapun taros tanah-tanah pinggir jalan protokol moal aya anu Garut tanah luas orang Islam malah. Pasti taros ieu tanah tanah Pak Ahong, tanah Pak Ahok, tanah Paliong. Wah macam-macam. Sabaraha meter, sanes meter, 100 hektar, 10 hektar. Jadi kumaha? Ieu sabab urang kaum muslimin ngagampangkeun ngicatat. Padahal Al-Qur'an terus mewasiatkeun nya. Ulah gampang, wala tusuba walakum lati ja'alukum qiyaman. Warzuquhum minha. Beri rezeki tina penghasilan eta tanah. Kalaupun mau terpaksa sewakeun, ulah dijual, sewakeun. Setahun, 2 tahun, 2 tahun, weh. Nah, sekarang menyesal kaum muslimin menjual tanah-tanah. Bahkan sekarang sanes di kota-kota wae tos sampai ke pelosok-pelosok lamun tanah potensial wah daerah ieu pikotaeun, daerah ieu pipasareun, daerah ieu tempat rekreasi wisata tos saya sadaya. Ngeri bapak sekalian. Upami urang yang ngeukeun nya ukuran ekonomi di Indonesia. Banyak yang khawatir, cemas masa depan anak cucu kita di Indonesia. 4 orang terkaya di Indonesia itu kekayaannya sama dengan 100 juta umat Islam. Opat kurang misalnya. Keopatan tak kekayaanna lamun dibandingkeun sarua jeung kurang 100 juta. Opat jam. Ini bahayanya kelemahan dalam bidang ekonomi. Kekuatan. Akhirnya lantaran manehna segala kuasa, segala dibayar.
Jadi ajaran Islam memerintahkan kita membangun kekuatan fisik, kekuatan malia, kekuatan. Maka menjadikan benteng pertahanannya Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Kades, Bapak RW RT. Pertahankan tanah-tanah di warga, jangan mudah itu dilepas kepada orang keluar daripada penduduk kampungnya. Karena bisa jadi yang membeli itu sebetulnya orang lain tapi menggunakan bangsa orang oke. Kelang kebeli kakarek tidak sertifikatnya milik mereka. Mau Bapak Ibu sadayana aya mah sering kajantenannya hiji wilayah toh jadi pemukiman penduduk kaum muslimin bertahun-tahun, tiba-tiba digugat itu ratusan hektar tanah itu sudah sertifikatnya pemilik sebuah perusahaan asing tuh. Terjadilah di mana-mana perebutan. Nah, maka kekuatan masalah tanah ini Al-Quran sudah berbicara. Kudu khawatir orang karena masalah kekuatan tanah. Nah, anu katilu terutama tantos kekuatan SDM manusia, kekuatan sumber daya manusia. Kekuatan SDM teh tantos akan bangkit, akan muncul upami kualitas sumber daya manusia itu terdidik, terorganisir. Ya. Maka antara pendidikan sareng organisasi Bapak Ibu sadayana teh tiasa dipisahkan. Sakuat-kuatna jalmi lamun hanya berjuang sendirian tidak akan berbuat apa-apa. Tapi selemah-lemahnya kita kalau gotong royong, kalau berjamaah, maka insya Allah jadi kekuatan. Aya 10 jalma pemberani dipisahkeun hiji-hiji. Jadi sieunan. Jadi pengecut, jadi penakut. Aya 10 penakut digabungkeun jadi wani. Jadi ku berjamaah itu timbul kekuatan. Kumaha eta? Nah, kenapa kita dakwah ini di Jamiah Persatuan Islam lebih mengutamakan dakwah jamiah, dakwah organisasi. Walaupun ada sebagian kaum muslimin menganggap berorganisasi itu bid'ah. Ada di masa Rasul mah teu aya cenah organisasi itu bid'ah. Iya mah karena salah mendefinisikan bid'ah. Bid'ah teh sagala nu aya di masa Nabi bid'ah. Bahaya lamun bid'ah diartikan segala perkara di masa Nabi. Bid'ah teh perkara aya di masa Nabi nu menyangkut masalah agama yaitu akidah dan ibadah. Ari muamalah mah justru diperintahkan ku Rasulullah antum a'lamu bi umuri dunya, kalian lebih tahu sebelumnya. Di Indonesia tidak mungkin kita bisa bikin sekolah, bikin pendidikan kalau tidak punya lembaga, tidak punya badan hukum, tidak punya yayasan, tidak punya ormas. Jadi lamun orang tidak berormas tidak bisa bikin sekolah. Makanya untuk berormas gerek bikin sekolah mah ngadadak bikin heula ormas yayasan heula. Rek kumaha ngaharamkeun atau teu kenging berorganisasi. Ngaharamkeun berorganisasi berarti ngaharamkeun berjuang dalam Islam. Nah, di Indonesia kekuatan dakwah Islam justru diawali kebangkitan ormas Bapak sekalian. Kebangkitan organisasi. Di antara organisasi besar yang berdiri sebelum merdeka itu ada Muhammadiyah tahun 1912. Ada Persatuan Islam Persis Jamiah kita tahun 1923 berdiri di Jawa Barat di Bandung, Muhammadiyah di Jawa Tengah. Berdiri Nahdlatul Ulama 1926 di Jawa Timur basisnya. Setelah itu ada ormas-ormas yang lain, tapi tidak terlalu eksis. Maka sekarang yang eksis terutama di Jawa Barat adalah Muhammadiyah 1912, nah Persatuan Islam 1923, Nahdlatul Ulama 1926. Ada Syarikat Islam, ada Al-Wasliyah di Sumatera Utara, ada Ma'rul Anwar di Banten dan sebagainya. Ada PUI di Sukabumi, di Majalengka basisnya. Nah, maka sebelum ada ormas-ormas Islam, dakwah itu pribadi-pribadi Bapak sekalian. Ulama-ulama, kiai-kiai di kampung-kampung, di desa-desa. Sehingga tidak membangun jaringan kekuatan.
Nah, Belanda melumpuhkan semua kekuatan kerajaan-kerajaan Islam di Indonesia. Nalika Belanda datang kan di Indonesia itu saya kerajaan Islam Bapak Ibu Saudara. Tapi Belanda teh dilumpuhkan kerajaan Islam teh. Kurang lampung ayat 12 kerajaan Islam di Nusantara nuku Belanda kemudian dilumpuh. Di Jawa Barat kan ada Kesultanan Banten, Sultan Agung Tirtayasa. Sultan Agung teh Sultan Agung bahasa Jawa. Agung teh bahasa Sunda. Lamun di Mataram Sultan Agung. Sultan Agung mah dari Mataram, Sultan Agung mah dari Banten. Ada Sultan Sunan Gunung Jati di Cirebon. Itu di Jawa Barat. Jawa Tengah apalagi. Dari mulai Demak, Kabupaten terus jadi Pajang, Mataram, Kediri, Kudus, terus kerajaan Islam. Nah, akhirnya yang terakhir menjadi Kesultanan Surakarta, Yogyakarta, kan? Apalagi di yang lain-lain, Kalimantan, Sumatera, Sulawesi. Nah, apa hikmahnya Bapak sekalian dengan adanya ormas-ormas ini? Karena kesultanan-kesultanan Islam itu sudah dilumpuhkan oleh Belanda, maka masyarakat itu tidak ada yang membimbing, menuntun, memimpin. Raja-raja, sultan-sultan itu dikerdilkan oleh penjajah, dijadikan boneka-boneka, akhirnya tidak menjadi bagian dari yang membela rakyat, malah jadi musuh rakyat. Maka bangkitlah para ulama menggerakkan dakwah secara organisasi. Dimulailah ada Syarikat Islam. Gerakannya lintas wilayah, lintas negara, bukan hanya untuk satu pulau, satu kerajaan, tapi seluruh Nusantara. Maka Islam dipersatukan dengan ormas di zaman awal abad 20 menjelang kemerdekaan Indonesia tahun 1920. Maka anu tadina sistem masyarakat Indonesia itu berdasarkan kesultanan dakwah tuh ustad-ustad, ulama-ulama dikirim budaya, tapi mereka terpecah-pecah oleh kesultanan. Maka dengan ormas tidak mengenal lagi kesultanan, tapi dimanapun bisa buka cabangnya. Maka ormas-ormas yang berdiri di Jawa itu didirikan juga di luar Jawa. Bersatulah kaum muslimin di bawah ormas-ormas. Berubahlah kepemimpinan dari kesultanan kepada kepemimpinan ulama yang ada di ormas. Kalau di kesultanan menjadi raja, anak raja, terus teh. Ku ormas mah ku organisasi Islam anu pemimpin teh lain keturunan raja. Siapa yang paling alim, siapa yang paling bisa berjuang. Mulailah masyarakat dididik musyawarah. Dididik syura, diterapkanlah wa amruhum syura bainahum. Itulah cikal bakal Indonesia di negara republik. Maka memimpin negara dari sisi presiden, bukan sisi kerajaan. Itu teh jasa ormas. Contohnya umpamina di Cibeber, Mujadat kedua sekarang Ustaz Sadanji. Sanes karena adana putra kiai, putra ajengan atau putra terah naon istilahna di urang ningrat sanes. Tapi karena paling semangat berjuangnya, semakin tulus, semakin berilmu, maka dipilih oleh teman-teman syura. Maka dalam bernegara pun akhirnya tidak menggunakan sistem kerajaan, tapi sistem musyawarah. Inilah peran ormas di Indonesia. Tidak ada negara yang lain, misalnya boro-boro di masa Nabi. Di zaman sekarang pun negara lain enggak ada. Maka negara lain setelah terjajah itu kembali kerajaan-kerajaan, mudah dipecah belah. Terjadilah kekacauan negara-negara yang lain. Nah, inilah yang harus kita pahami. Jadi salah satu kekuatan dakwah Islam di Indonesia itu adalah dakwah jamaiyah, dakwah melalui organisasi. Sehingga kaum muslimin konsolidasikan pendidikan, dakwahnya, maliyahnya dan segala macam. Nah, mudah-mudahan bulan sadayana wayana kegiatan-kegiatan ieu salah satunya proses bagaimana kita terus membangun kekuatan dalam rangka apa? Yaitu ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah. Jadilah kamu semua pembela agama Allah.
Tidak mungkin Bapak sekalian kita berjuang sendiri-sendiri. Saya kira pada kesempatan yang baik ini mungkin sebagai rasa bahagia dan gembira saya silaturahim di Bapak Ibu sekalian, itulah yang dapat saya sampaikan. Karena talim kita ini tanpa judul, jadi tanpa kesimpulan. Nah, kesimpulan simpulkan masing-masing. Nu jelas kurang sadarnya peryogi membangun kekuatan. Tanpa kekuatan kita akan kalah. Dengan kekalahan berarti kita tidak membela agama Allah, berarti kita berdosa kepada Allah Subhanahu wa taala, menyebabkan agama Allah dikalahkan oleh agama musuh-musuh agama Allah. Saya kira ini saja yang dapat saya sampaikan. Semoga menjadi tambahan ilmu bagi kita semuanya, mendorong semangat kita semuanya untuk terus belajar, terus tolabul ilmi, dan terus membangun kekuatan ilmu, kekuatan fisik, kekuatan kemalian, kekuatan sumber daya manusia. Insya Allah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Allahu yaqulu bi aydina ila nabihi khairul islam wal muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jazakumullah khairan atas sana Ustaz atas membagikan materi-materi yang orang-orangnya yang mudah-mudahan dijaga Allah. Oke, ilmu orang-orangnya namanya karena Al-Quran tadi. Sekadar cukup Bapak Ibu sekalian, ada distribusi donasi kemanusiaan semuanya sekarang bagaimana MA Persis di mana Bapak Ayu para wanita mohon dibagikan ada donasi kamu ke JMC bagaimana pihak di luar saya jelas mengatur adalah acara di awal bulan